Assalamualaikum. Sampurasun. Pun sampun kaluhur kasang rumuhun, kahanap kabatara sang hyang bangga, kaluhur kanu mayungan, kahanap kanu ngamparan, muka wengku ku wawangunan, muka tincak ku tatapak. Anaki jimat awaki nemrag waktu nunalangsa, dengar zaman nukarasa, tecukup ku sujud nu 5 waktu, komo dengki ngagugunung sabulet jajantung teguna, syukur waktuna syukur, mangsa katukang fungsi telem, tikerlep kana jero getirna hate, neleman kaperih jeung kasusah, nyakseni ruksak na dunya,
telan di tempat ieu pisan sajak-sajak nalayang ngapung nguriling di langit kabagjaan ngajadi lagu panghibur reungatna asih sesaurug gunung-gunung teu nyana syukurna waktu ku tasyakur waktuna syukur ku ngariung macaan surati Gusti nu paseh bari gumati teu keun syukur waktuna syukur kuloba tafakur ku eyeubna tahmid dicatur sangkan tapak nu kaliwat sangkan wanci nu kabengbat teu mana anaki jimat awaki kade jati ulah kasilih ku junting kade omat pepeujeuh barudak ulah kasamaran tinggal tong percaya ka harewos bojong kudu bisa ngigelan zaman ulah kabawakeun ku budaya bangsa deungeun poho kabudaya sorangan jung geura lumaku bral geura lumam picinta budaya Sunda sangkan meber jangjang ngapakan mega sing tarapti jeung gumati turut tinumut mung ka Gusti tekad ucap lampah raksa sapaneja nu maha kawasa sing ginulur karahayuan ginanjar kawilujengan amin ya rabbal alamin.